Jalmi anu dicaketan ku Gusti Allah bakal dicaketan Gusti Allah teh nyaeta jalmi anu sering mujalasah jeung para alim ulama. Tah eta model ayeuna urang sasarengan jeung jalmi-jalmi nu soleh. Ka mana wae ka pangaosan, ka jalmi anu soleh, angkat jaro. Sanes anu jumeneng kungkul teh teh. Kan tos ngantunkeun oge mah jalmi soleh. Da sumping ka makom-makom jalmi-jalmi soleh teh urang teh sami sareng makom jalmi-jalmi soleh. Mari naon? Ada jalmi nu soleh mah teu ngantunkeun. Sanu rek nolak kana Al-Qur'an. Surah Al-Qur'an, wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillah amwat. Ulah nyangka anjeun jalmi nu maot dina jalan teh maot, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Balik ka eta jalmi nu maot dina Allah teh hirup surah Allah teh inda rabbihim yurzaqun. Dikeun Gusti Allah aranjeun teh dirizkian. Lumawi lamun urang sumping ka para aulia Allah, ka kekasih Allah, angkat ka pamijahan, angkat ka Mahmud, sing aya adab-adaban. Naon margina eta teh masih keneh ninggal ka urang teh. Karena adab-adaban. Komo di batu tepikeun ulah mun teh. Mun bari ka makam teh Pak, tepikeun ka dum dong dong dongkok. Uihna teh tedek mungkul, mundur teh uihna teh teu mundur, teu mengkol badan tapi non mundur terus da sieun sieun nonggengan gitu nya. Eta kan ngantunkeun da ngayakinkeun nu para aulia Allah mah teu ngantun. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Tah mujalasus sholihin teh mujalasun jalmi soleh eta teh mangrupikeun supaya nyaketkeun diri urang.